Oh, meledak. Kali tinggal kena sana langsung meledak. Sekarasa. Oh. Ada tuh yang isiin. Lain. Si kang kerupuk. Kang kerupuk. Oh, jangan. Tadi mau ada. Ini masalah naon ngadi? Mesin nang karak bengkang. Aing geus kerap ieu tah. Mau itu mah itu. Sekieu tah mun jadi cedera. Bola tenang loyo. 15-20. Ayo bisa. Semangat. Tah, eta. Ah, itu. Klasikannya. Saha eta? Ya. Duh, metik cuma mentah tadi. Tah. Jurus mami. Be. Aya jurus mami be eta ku sampean. Jadi Cir, kalau orang nu ning satu ge beunang keneh wae. Kesirian. Jadi Cir, kalau kau orang nu ning satu ge beunang keneh wae. Kesirian. Pokoknya mah di video cuman kewe parilihan masing-masing nyari status suami. Kena kitu ji. Dari poin we ji. Lain poin ji, koin itu. Mae bisa dijajankeun. Saya. Mangweng mantap. Ah, nyaan mangweng. Aduh.